Nuhun pitampi ku kaula. Perang anak yang manis, anak manis janganlah dibunuh. Kalau dibunuh silakan udah bakal dibui, dibui. Omo ayah cinta segitiga. Jangan lagu batu lebih kadi rusak itu. Lagu cinta segitiga deh. Lagu naon bae teh lagu toka-toka. Ai mane bisa ka lagu? Bisa cicok. Deng deleng deng tungilareung itu mah, tungilareung itu mah, tungilareung itu mah, oh sayang. Boneka peot. Coba. Rupa-rupa siapa mah pakai jeung boneka. Boneka cantik teh aing ge nya. Jaman Elia Kadam. Jaman diri Suryani. Oh, kadampet. Kadampet atuh nama. Aya pikir saeun nyaon bulan Gusti. Kieu. Bewarakeun ka batur-batur sampean. Yen kaula ayeuna teh runtah deui ningalkeun ieu nagara. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ketahuan. Pacaran lagi. Pacaran lagi. Dengan si ayah. Dengan si ayah. Si ayah sakit karena pacarnya kawin lagi. Asal sewenya. Asal sewenya. Mereka mana? Kawin nanti menitu beja-beja. Antes gening itu beja-beja tidak gening goreng patu. Sampean apa? Si Bima nepi ka dadat ayeuna teh eueuh pakarang anu teurang. Wah, leres Gusti ampun eta awak si Bima. Ku keris teu metu. Abdi kamari si keneh aya senjata anyar surulit ngaranna. Surulit. Mane apa? Surulit. Apa? Naon? Di mana jelema aya goreng hatene teteh surulit. Eta mah sarulit atuh bodong. Kawina-wina teuing. Ai sarulit mah di mana aya nu rame geuning sarulit. Sarulit. Suit eta mah suit. Ai suit mah ieu anu beulah biwirna. Ai sia. Eta mah saung, eta mah saung. Eta mah rarengat teu. Saung eta. Hai saung mah di mana usum hujan sok jadi gini di kebon sampe. Suung. Suung jama bebu. Nah, sedek kapan ikut gunya bina cuing. Hai suung mah di mana uwe naon-naon. Suung. Suung. Sedek. Majikan urang gak aya. Gus tapi ngomong ke sama. Kuaya nasi Bima teterah ku pakarang tehnya ayah beja tinu menang di persaja. Loh, eta. Tata, sehingga cukup istikulan. Da abdi mah parantos bisi beak dengkap ku sahaja. Ka Bapak Yusuf Effendi abdi cekeng eta namut keris. Dipasihkan ku anjuna dengan ditoleh-toleh teh kerisnya kalah potong. Temampu. Ku abdi anu ngegentian. Temampu. Naon. Banyak keris dipakai nuduk. Patong. Ya, mana gitu mana keris ya? Keris maling pajakit nih karena bunga sok narok nok. Kuris. Kuris. Jauh-jauh. Iya. Kuris. Kuris masuk di rujak. Hiris. Hiris sama. Hiris. Lamun hiris di harudum. Eh, nama tiris atau? Hiris. Ya, teh. Nggak. Hai tiris mah pansok di jero kulkas. Tiis. Tiis. Aku lu bisa ngebedakan. Hai tiis mah. Gimana ngabodor terame. Tete tiis. Tiisan. Hai teman terjari weh teman.
ya naon urang teh itu. Naon jo huhu. Walah, dulur-dulur. Aya naon beraya? Nyukruk-nyukruk suku gunung. Nyukruk-nyukruk. Tuturubun suku-suku. Gunung-gunung. Nguruk, ngujuk-juk. Lembur batur. Suku gunung cupu. Beduk. Beduk. Beduk-beduk di dagor. Aya bom. Hesek, itu ya. Lain. Kurang sana raya kudu bener-bener ngajaga lemur. Sebab lamun teu kitu kurang sana raya bakal kacorongan. Kacorongan ku jelema oknum-oknum anu masih kene garudung. Anasir-anasir masih kene balawiri. Lamun kacolongan dia mah urang yakin bakal menang tegoran di dunungan he. Ya cucungik buuk muni bawang ge. Thank you.
masih.